Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi zidni 'ilman warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bi hikmatik wanshur 'alaina rahmatak wa zakkirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Para ibu, para sepuh, para wali sadaya, alhamdulillah kita iya waktu sebenarnya saat kurang masih dipasihan Yusua ku Allah sehingga biasa riuh kumpul, biasa silaturahmi di madrasah di tempat. Mudah-mudahan niat urang langkah urang di bumi masing-masing dijadikan ku Allah sebagai amal soleh dan tersaksi di akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu, para sepuh sadaya, sedajan ngalajengkeun kana balagan kitab Bulughul Maram sekedar informasi umum. Insyaallah hampir 18 Februari di Perum urang di ieu tempat bade diayakeun memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu lagi besok disebut Rajaban, insyaallah. Orang disebut Rajaban, mati di bulan Rajab, orang sok gampil gitu di Sunda. Kelahiran Nabi Maulid, Muludan, Isra Mi'raj di bulan Rajab, Rajaban. Jadi esensinya memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW yang oleh terbesarnya telah biasa kita laksanakan yaitu sholat 5 waktu. Nah mungkin bakal aya anu keliling biasa. Dan pami aya petugas di setiap gang atau di setiap jalan anu nyuhunkeunna aya perek gitu nya. Eta mah saikhlasna saribona biasa ngalametan. Pelaksanaan kirang langkung 3 mingguan di ayeuna. Insyaallah Rajaban. Akhirnya pemilihan informasi. Lajeng kanggo amal-amalan di bulan Rajab anu paling ringan, anu paling mudah nyaeta nyeurkeun doa. Janten tina 12 bulan Islam dina bulan Komariah teh aya 4 bulan anu sangat agung. Ashhurul Hurum disebutkan nyaeta Rajab, Sya'ban, Ramadan, Muharram. Aya 4 sasi. Muharram sebagai sasi pertama, Rajab sasi anu ka-7, Sya'ban 8, Ramadan 10. 8. Nah, salah satu keterangan mengatakan bahwa Ar-Rajab Syahrullah. Rajab itu adalah bulan Allah, sementara Sya'ban itu adalah bulan Nabi. Wa Ramadan adalah bulan kita umat muslimin. Maka di 3 bulan ini khususnya ada satu doa yang diajarkan dalam sebuah hadis meskipun secara sanadnya adalah dhaif tapi biasa diamalkan. Terus terang sadayana insyaallah pas sering diaos di masjid di mushola maka biasa diaos Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Tasrikeun seueur maos. Allahumma barik lana fi Rajab
bulan Ramadan gitu. Kurang lanjutkan karena pembahasan kita Bulughul Maram Syarah Ibanatul Ahkam karya Sayyid Muhammad Alawi Al-Abbas Al-Maliki Al-Hasani. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sutrotil musolli. Ari ieu eta bab nerangkeun sutroh jalmi anu salat. An Abi Juhaim bin Al-Harisi katampi ti Abu Juhaim bin Haris radhiyallahu anhu qala anjeunna nyarios qala ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lau ya'lamu lamun teu mah apaleun saha almaru anu lewat baina yadayil musolli kapayuneun jalmi anu keur salat madza kana perkara alaihi anu berat ka itu si jalma anu lewat minal ismi nyaeta dosa lakana maka tangtu maka pasti maka bukti an yakifa yen cicing itu si jalma arba'ina yauman 40 dinten khairon eta langkung hade lahu pikeun itu si jalma min an yamurro tibatan yen lewat itu si jalma bayna yadaihi kapayuneun jalmi anu keur salat. Muttafaqun alaihi. Hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Wallahu sementawis ari lapan ieu lil Bukhari eta milik Imam Al-Bukhari. Wa waqa'a fil Bazzar min wajhin akhar. Sementawis dina kitab Al-Bazzar aya satu redaksi anu sanes benten kalima arba'ina yauman dina Al-Bazzarna arba'ina khalifan 40 tahun. Urang tarjamah bebaskeun. Diterima dari Abu Juhaim bin Haris radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda, andai kata orang yang lewat di depan orang yang sholat tahu tentang dosa yang besar, maka pasti maka berhentinya dia itu lebih baik ketimbang melewati orang yang sholat 40 hari, maka berhentinya dia selama 40 hari itu lebih baik daripada ia melewati orang yang sedang sholat di depannya. Satu riwayat lain 40 tahun. Jadi kajian kene cicing terlewat kajelema anu keur salat 40 tahun tibatan lewat ka hareupeun jalma anu keur salat dina hartos bahwa dosa orang yang melewati orang yang sedang sholat di depannya itu sangat besar. Jadi dosa besar orang yang berani-berani lewat terhadap depan orang yang sedang sholat. Sampai-sampai dalam hadis ini, hadis yang sahih riwayat Imam Bukhari Muslim, kata Rasulullah, cicing jalma 40 hari atau 40 tahun leuwih hade tibatan ngalewat jelma anu keur salat kapayuneun baina yadai teh kapayuneun. Jadi ieu jalma keur salat, ieu payuneunana, ieu si jalma rek lewat. Kajian kene cicing 40 dinten atau tapi 40 poe tibatan kudu lewat ka hareupeun jalma anu keur salat. Margi dosana ageun. Itu para ibu. Mungkin bagi sebagian ini pembahasan yang baru. Naon si sutroh? Aya pembahasan sutroh dina fikih salat ieu. Sutroh teh adalah batasan jalma wilayah salat bagian hareup.
yakni palbah tempat sujud. Misalkan kami ujung sajadah tahu, jadi kirang langkung 3 siku lah tina sampean, tina jarak ngadeg kurang, tina sampean ngadeg kurang aya 3 siku ka payun, eta payunna sutroh. Kami ieu mah ujung sajadah. Jadi teu meunang lewat dina sajadah eta ataupun karpet eta, kudu hareupeunna. Ta eta sutroh teh bahasana eta. Eta sutroh disebut sutroh. Lajeng sepertos apa gitunya sutroh zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tangkit kapayun dijelaskeun. Sutroh-sutroh anu biasa digunakeun di zaman Rasul, urang ulah ngabayangkeun masjidna jika ayeuna pake keramik sareng karpet. Kan zaman Rasul mah masjid teh handapna masih kene keusik atau nepi pasir, luhurna masih kene daun korma, tihangna masih kene tangkal korma, gigirna oge masih kene pelepah daun korma gitu. Jadi tidak semewah seperti sekarang. Dan sholat itu kan bisa di mana saja, asal ulah di WC sareng di kuburan kan gitu. Nah, dan ketika orang sholat di luar katakan, anu bukan sebuah bangunan, anu ayat tihang atau napi karpet, saena saat sholatnya nyimpen sutroh di payun, berupa di zaman Rasul mah misalkan tiang atau napi tompak, sebahaneun orang akan jengkeun tombak, ieu teh batas orang sholat tempat deket sujud orang, berarti jelema ulah lewat ka dieu, ari ka dieu mah teu nanaon. Kahareupeun sutroh mangan ulah di dieu antara jelema jeung sutroh teu meunang eta. Dosana ageuna. Jadi tidak boleh memasuki wilayah sholat orang yang sedang sholat. Tidak boleh di depan. Itu sutroh namanya. Nah disebutkeun sutroh teh min mauqifihi ila maudhi'i sujudihi. Di tempat mauqif, tempat nangtung, ka tempat sujud. Nah gitu. Jadi ka tempat kepalanya urang ulah sajadah ujung sajadah atau ujung karpet. Tak ulah ngalewati kadinya. Teu meunang. Haram hukumna. Itu saudara. Hiji teh hadis anu kadua. An Aisyah radhiyallahu anha, katampi di Siti Aisyah, salah sawios istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisyah nyarios, suila ditaros saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, nalika perang Tabuk. Jadi salah satu perang yang dijalani Rasul itu adalah perang Tabuk namanya. Nah, iya garisnya fi ghazwati Tabuk. Jadi peristiwanya menuju ghazwati Tabuk. Naros naon buka saha nu narosna baca disebutkeun. Rasul ditaros saur Siti Aisyah ketika perang Tabuk an sutrotil musolli, tentang sutroh jalma anu keur salat. Faqala maka Rasul ngawaler atau mingga jawab. Saur Rasul sutroh teh mislu muakharatir rahli. Eta seperti tiang bisa kayu atau bisa bambu di urang mah anu disimpen di belakang kendaraan. Kendaraan zaman Rasul kan lamun teu kuda, onta atau napi himar. Ngan aya 3 kendaraan zaman Rasul teh anu paling mahal onta. Lajeng anu paling aglab, anu paling sering kuda. Anu katilu aya himar. Himar teh binatang sahanapun kuda. Sahanapun kuda saluhureun me eta himar. Jadi bentuk awakna teh jiga kuda, beungeut teh jiga kuda. Ngan sahanapun kuda awakna saluhureun me. Jadi aya 3 kendaraan, aya onta, aya kuda, aya himar. Tah dina kendaraan eta teh pangintkeun zaman baheula sok nganggo bagian belakang anu bisa dipake bersandar, istanada gitu nyarane kieu tah.
Jadi lamun dina onta mah aya semacam kulambu, aya kulambu. Jadi aya semacam mun dina dina pasaran masuk air kitu nana. Kanggo tempat. Jadi sok aya di belakang itu semacam kai anu menjadi penyangga bikin rande gitu dina kendaraan. Nah sutrohan itu kan digambarkan seperti itu anu biasa ditancapkeun di payungan jalmi anu sholat. Jadi mame sholat teh kudu neangan heula tihang, kudu neangan heula semacam tumak, cebarkeun ditancapkeun. Nah kan masjidnya masih kene taneuh, ari ayeuna mah moal misalnya ceukeun keramik gitu. Ayeuna paling neangan tihang atawa dicaket dinding gitu tah. Ulah ujug-ujug cuek di dinya gitu. Teh kan dinding kalau ayeuna mah. Jadi sutroh itu seperti itu. Aya oge dina hadis anu sanes tombak. Jadi nyambut heula tombak, nyambut panah, tancapkeun meme salat teh. Jadi satu acan salat teh kedah neangan heula rokrak atuh meureun zaman baheula. Sebede tancapkeun. Tak ieu teh batas tempat saya salat wilayah sehingga orang lain tidak boleh lewat ke situ. Tah urgensi mempelajari bab ieu kanggo para ibu mungkin penting. Kanggo para ibu kan penting. Margi para ibu mah tetapi para wanita kan salatna di bumi. Moal pati aya lewat di bumi mah. Kan salatul mar'ati fi baitiha khairun. Salatnya seorang perempuan di rumah itu lebih baik. Salatnya seorang perempuan di hujrohnya lebih baik daripada di kamarnya. Salatnya seorang perempuan di kamarnya lebih baik daripada di rumahnya. Artinya semakin sempit tempat salat seorang perempuan di suatu rumah itu lebih baik. Beten sareng pamugat anu kedah ka masjid. Pamugat jelas ka masjid berjamaah 27 rakaat. Istri mah di bumi. Saya kan ketika seorang perempuan hoyong ke masjid, suami temenan ngalarang. Lamun ibu istri hoyong ke masjid tong dilarang, sok sini ke masjid. Nah, istri mah langsung saya kena sholat di bumi ketimbang di masjid. Gitu, kamu ibu, kamu istri. Di hujroh teh ada satu kamar khusus kecil buat sholat gitu. Lamun teu aya nya kamar lah. Jadi di bumi saya satu tempat yang sholat khusus kamu ibu, kamu istri sholat. Itu lebih baik di situ sholat. Hujroh namanya. Ayah hujroh, ayah ghurfah, ayah bait. Itu hujroh mah ukuran kecil, kemudian ada hujroh kamar, ghurfah kamar, kemudian ada bait rumah. Jadi ayah hujroh, ayah ghurfah, ayah bait. Ukurannya sama seperti tapi kan kanggo pamuget sangat mungkin kanggo pamuget anu sholat di masjid ketika sholat sendiri sholat sunat khususnya cari dinding supaya orang tidak berani lewat atau cari tiang tak payuna aya tiang sholat ini kanggo pamuget kedah terang ieu sutroh namina. Jangan memberikan celah dosa kepada orang lain yang tidak tahu sehingga lewat ke depan orang yang sholat. Yang dosanya tadi kan besar. Lebih baik cicing 40 hari atau 40 tahun tibatan kudu lewat kahaneupeun jalma anu sholat. Teu meunang. Bahkan bisa riwayat selain ini kan lamun aya keukeuh lewat tonyok we. Eta lewat we tahan. Fayan fa'hu cenah tahan. Jadi kira-kira TMW lewat tahan. Lamun keukeuh wae teu naon diteungeuh keur salat deui jelema teu naon tuluy geuning lamun berani lewat ke depan orang yang salat. Bahkan fal yuqatil perangi orang yang lewat ke depan orang yang salat. Itu di hadis yang sangat tegas. Sutroh namanya. Teu beunang. Hadis-hadisnya sahih itu seueur pisan. Saking pusakra-sakrana wilayah orang yang salat. Di depan orang yang sholat, ya sutroh lagi. Jadi mensimpuling iya, kayak sutroh simpuling iya sutroh. Temenang lewat kadia, adik kadia mah tenan atau kagigiran gitu, temenang teh kadia. Tadi pesantren sering diajarkan ku praktek. Kami budak santri baru anu can hafal, solo nonggoy dan akang-akang atau guru-guru urang, budak teh ngahalu dikir ku guru teh.
melok bertulikeun kieu deui ya salah. Tadi dia mah urang teu ningali pemandangan seperti itu. Abi di pasantren sering nih kan. Keur kieu sok emek lewat halangan kieu di halangan. Kitu deui ditulis. Mangke turunang lewat ka hareupeun jamaah anu salat. Sawios ibu terang oge ada sae atuh ajarkeun caroge ataupun pika urang kali anu pamuker. Kitu itu tentang sutroh namina teh. Sin ta ro ta marbutoh sutroh. Sutrotul musolli. Sutroh jalma anu salat. Gitu. Dua ada. Salajengna An Abi Dzarrin Al-Ghifari katampi ti Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu qala anjeunna nyarios qala ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu ngadawuh yang tau bisa mutuskeun bisa megatkeun bisa ngeuleunkeun salat tarajuli ka salatna seseorang al muslimi anu muslim ida lam yakun lamun teu aya baina yadaihi di payeuneunana anu salat mislu muakharatir rahli seperti tadi kai atau nabi awi anu kita cebkeun nyaeta sutra saha al mar'atu awewe wal himar wal kalbul aswad jeung anjing hitam. Al kalbu anjing al aswad hideung anjing hideung. Jadi bisa motongkeun bisa ngeureunkeun kana salatna seseorang perempuan himar anjing hitam. Al hadis masih kena aya panjanganna. Lamun urang mah al hadis sampai DSP dan seterusnya. Wa fihi sareng dina eta hadis aya kata al kalbul aswad. Aya anjing hitam. Naon ari anjing hitam syaitonun eta setan. Akhrajahu Muslim. Akhraja ngariwayatkeun hukana hadis sa Muslimun Imam Muslim. Maksudna tina hadis ieu yaqta'u shalat teh motongkeun salat teh hartosna yuqallilu sawabaha bisa nyedikitkeun pahala orang anu salat. Jelema anu keur salat bisa saeutik pahalana ku tilu perkara anu lewat di hareupeunana. Kahiji awewe, kadua himar, anu katilu anjing hitam. Ieu mah netral hadis lah secara netral seperti itu. Tah mungkin gambaran kamu urang anjing hitam teh anjing we gitu hideung, tapi tadi aya penjelasan syaitonun, tadi aya pembahasanna. Qultu turing naros saurna. Fama balu aswad minal ahmar minal asfar minal abyad. Nah tadi disebat-sebat anjing hitam, itu anjing merah gitu, anjing kuning atau nanti anjing putih. Qala yabna ukhoy, wahai anak saudaraku, sa'altu Rasulullah SAW, kuring naros ka Rasulullah SAW, amma sa'altani tentang apa yang kau pertanyakan kepadaku. Faqala Rasul ngawaler, ari al-kalbul aswad, ari anjing hitam teh syaitonun eta setan. Jadi anu bisa mempersedikit pahala orang yang salat teh kahiji lewatnya perempuan, kadua lewatnya himar, nu katilu lewatnya setan. Itu dina hadis eta. Nah, maka pentingnya adanya sutroh atau batas orang yang sholat di hadapan orang yang sholat. Lajeng kumaha kanggo urang selaku anu sholat lamun aya anu lewat kapayunan urang melebihi batas sutroh, kartosna antara urang sareng sutroh. Tadi dia ada beberapa pendapat menurut para imam madhab. Dina fikih hadisna disebutkeun qillatu thawabi sholati man la sutrata lahu bimururin.
saeutikna pahala salat jalma anu teu make sutroh karena aya anu lewat nyaeta kahiji almaratu awewe naon teu disebut lalaki gitu ya margi benten pamegat sareng istri pamegat keur salat ujung-ujung aya lewat istri hareupeun si eta lalaki kawur keur salat pamegat teh aya lewat awewe hareupeunana moal teh hareupeun benten sareng istri teu dibahas di dia istri itu itu ya pakai nama secara psikologis biasa digali lebih luas kenapa seperti itu dan istri maka seluruh tubuhnya aurat gitu. Mapahna ketepek bisa jadi orang gitu. Jadi pun pamegat keur salat aya istri lewat kaur gitu. Nah, jadi satu sedikitnya pahala orang yang salat yang tanpa pakai sutra teh perempuan. Anu kadua himar keur salat aya himar ngalewat ka hareupeun. Himar anu katilu anjing hitam. Nah, qala Malik wa Syafi'i wa Abu Hanifah. Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah berpendapat la yaqta'u sholata mururu syai'in. Tidak akan memutuskan sholat lewatnya sesuatu apapun itu wastadalu bil hadis sebelumnya. Hanya saja akan mempersedikit pahala orang yang sholat. Itu hanya saja akan mempersedikit. Henteu ari mutuskeun sholat nama, ngan bisa menyedikitkan pahala orang yang sholat tersebut kalau tidak ada sutroh sehingga ada yang lewat di hadapannya. Bi annal murad yaqta'u sholat qat'aha anil khusyu' wa dzikri li syughli bitil kal asya. Lantaran sibuk ku naon ku eta anu lewat namanya poho tina kehusuan poho tina dzikir gitu jeung iltifat bisa durang reret gitu ilaiha kanu eta lewat la li annaha tufsidu salat lain karena ngarusak salat teh betul rusak mun aya lewat karebeun ngan konsekuensinya gitu bisa saeutik pahalana sareng bisa mohokeun tina kehusuan tina dzikir sareng iltifat urat reret da keur urang mungkin abdi gitu masih ulun lewat nya poho tempat khusyuk tina dzikir komun aya lewat cacat-cacat aya lewat ke tempat khusyuk komun aya lewat gitu sareng katingali kan da beuntak teh urang salat. Waqala Ahmad, Imam Ahmad berkata, yaqta'us sholat mururul kalbil aswad duna ghairihi. Batal sholat seseorang lamun aya anjing hitam lewat ka hareupeunana henteu selain eta mah. Itu saur Imam Ahmad. Hiji deui An Abi Sa'id Al-Khudri katampi di sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala anjeunna nyarios qala ngadawu saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza shalla lamun salat saha ahadukum salah seorang ti aranjeun ila syai'in menghadap sesuatu yaskuruhu ya anu bisa ngahalangan si itu seseorang minan nasi ti jalma-jalma fa'aroda tuluy bermaksud saha ahadun salah seorang an yajtaja yang ngalewat tadinya baina yadaihi ka hareupeun jalma anu salat fal yadfa'hu maka cegah ku anjeun halangan ulah lewat fa in aba lamun mungeun keukeuh hayang wae lewat ka hareupeun urang fal yuqatilhu perangan ku anjeun jalma anu kitu fa innama da sanyana eta jelema anu lewat teh huwa eta anu lewat teh syaitonun eta setan sok sanajan wujudna jelema lamun lewat ka hareupeun anu salat disebut setan anu kitu jadi kudu jelas di halangan keur salat aya anu lewat ka hareupeun halangan lamun keukeuh aya anu lewat fal yuqatil perangi da eta teh setan sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setan wawanianan lewat ka jelema anu keur salat teu meunang lewat ka hareupeun jalma anu
keur salat. Muttafaqun alaih, hadis sahih riwayat Imam Bukhari Muslim. Hadis-hadisna sahih, hadis-hadisna valid, hadis-hadisna riwayat Imam Bukhari Muslim. Jadi ayat an-nahyul akid ada larangan keras, wal wa'idi syadid aya ancaman anu kacida pikeun jalma anu wawanianan melewati sutroh, melewati hareupeun jalma anu keur salat saking ku teu meunang ulah wawanianan lewat ka hareupeun jalma anu keur salat kahartos para ibu. Mudah-mudahan aya manfaatna ka hartos aya canakeun.